Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ahmad Fadid Salfariji dari kelas 11 Elin 1. Di sini saya akan menceritakan carpon tentang cinta dua alam. Kacaritakeun dina hiji kampung nu ngaranna Ciareuy. Aya hiji jalma nu ngaranna Gintir. Manehna teh sosok jajaka anu kasep pisan. Awakna bodas, jangkung badak, matana sipit, irungna rada pesek sih. Tapi bager teu rajin deui. Teu maneh lamun Gintir nu boga katurunan Cina Sunda. Teh dipikaresep pisan ku wanoja-wanoja di kampungna. Tapi cinta Gitir mah jang Sindri hungkul wanoja nu katelah miskin, tapi anjeunna teh geulis pisan. Gintir jeung Sindri geus bobogahan kira-kira sataun. Salila eta maranehna geus ngabujuk abahna Gintir jang ngawidian hubunganna. Tapi naon kanyataanna? Cintana Sindri jeung Gintir teu diwidaan. Abah mah moal ngawidian maneh jeung awewe ieu. Abah teh rela anak abah kawin jeung jalma nu miskin jiga kieu. Cek abahna Gintir. Abah dangukeun nya, rejeki jeung jodoh tos aya nu ngatur bah. Gintir moal miskin ngan gara-gara kawin jeung Sindri, jodohna Gintir. Tembal Gintir, "Ah, rek kumaha ge abah mah moal setuju." Abah negaskeun deui kaputusanna. Ku kitu Sindri nyeri hate nepi ka mutuskeun bunuh diri di kamarna sorangan ku cara nginum obat nyamuk. Ti sapeninggalna Sindri, Gintir teh jadi jalma nu introvert. Manehna mutuskeun rek ngurus kebon dieu daripada mikirkeun wae sang pujaan hati tea. Dina hiji poe pas abah keur nonton sinetron Kabeukina, di tengah imah parabotan nu didinya ngarapung, lampung hurung parem wae. "Ampun Gusti, ieu aya naon naha ngararapung? Tulung. Ku bakat ku sieun abah teh langsung ngabe lecit keluar meta tulung. Bari gogoroakan si abah lulumpatan. Di jalanna manehna pasang rok jeung hiji jalma make baju hideung-hideung nu ngakuna mah jalma sakti." Teu mikir panjang, abah langsung nyaritakeun kajadian di imah tadi. Kitu caritana. Ayeuna mah maneh kudu miceun parabotan nu ngapung tadi kahadapeun tangkal buah sisi balong. Ceuk jalma sakti teh sanggeus ngadengekeun carita si abah. "Maneh make dipiceun?" tanya abah ku bakat panasaran. "Di imah maneh aya tuyul, rek maling rek parabotan. Makana ngararapung eta parabotan teh cara ngusir tuyulna teh maneh kudu ngaleuwitkeun parabotan eta." Tembal jalma sakti. Geus kitu abah geut miceun sakabeh parabotan di imahna, salian parabotan di kamarna.
gintir nu dikunci ditungakeun tangkal badak. Si jalma sakti eta geus nyiapkeun mobil jang mawa. Parabotan eta kubakat si Abah mah cangcaya we ka eta jalma sakti, manehna teu sadar geus katipu ku cara nu teu abus akal. Balik ti kebon, gintir teu reueus naha parabotan di imahna. Areueuh, "Abah, Abah, kamarna ieu parabotan naha?" Laleungitkeun gogoro gintir, "Tadi aya tuyul nu rek maling parabotan Abah." Sekian cerita Carpon dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.